AE Production. Hey! Hace. Waktu peting harita, hati asa segema. Ibu anjing mimiti, anjen abi ngahiji. Peting harita, manena terus dusapan. Sako jerdina awal, ke ayah anu kalewat. Sako jerdina awal, ke ayah luka jiwa. Spesial masih malam hari ini, malam yang spesial buat dua mempelai di sana penimunggaran ya. AE Donar dong. Enggal-enggal rekipin kate urang hitupin. Ulah dilami kendi anjen abi ngahiji. Peting harita manena terus dusapan. Sako jer dina awan ke ayah anu kaluan. Sako jer dina awak ke ayah nyukai wak. Hey! Tami Tasik Selatan bersama AE Produksinya di sini ya. Nenek, tadi mau. Kucur dina awak, ate ayah nyuka iwan. Tak kucur dina awak, ke ayah nyuka iwan.